السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وموالاه اما بعد فقد قال الله تعالى في القران الكريم وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun ta al -ayah. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'asumah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني Yuf kauhu kauuli wajahali waji romin ahali langkung tiayun urang sami-sami panjatkan puja siarrang puji kagusti Allah nu Maha suci Nu Farantos masihan karang sarerea karena mangrupi rui ni amat terutama ni amat anu kacita pisan agengna nyaeta nikmat iman siarrang Islamsholawat beserta salam. Semoga ngajajal salon ini dilimpah curahkan terhadap baginda alam kangjeng nabi urang kangjeng nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam engap salon teh jadi engap pikri eh sahaja tengkar anak kipli salon kipli lain ya lain eh. dona ulah dina storing maina dina au enggak lamun di bokap bakal ngaguik Nge. engap nyah kakori hari nu ngomong onam ulama suaana guys bagus kosmansur es biasa baik jadinte agem suara teknas Sina agem suara supaya non maca kori anu nembalana Allah eteta geaan Kenno di panggung suarana Tibettan jeung anu ngomong 52 kita Nuhun no. al mukarramun fara alimil ulama fara kiai tadi omong rada kagedean fara asatidz fara asatidza bil khusus guru orang anu lejet bil khusus kiai anu ngagegeh iya musola kiai tahun tadi tengarana jejen beserta bil khusus kiai idir sebabnya nangges mere rokok yang disebut eta. para asatidah ustajah ipot ayata Allah oh, kemana tak ustajah ipot abang-abang boga imah anyar Allah oh, hadir kesangusnya nah, ayah tadi kapan ngejang ustajah iat tadi itu ah benar para tokoh masyarakat para sesepuh sadaya anu hadir di dia hari Abah Haji Uding masebut baik beserta Abah Haji Yuuf Aji usuf mitohana ketuaet sah nurrek ngakubodo time ha hahaha beserta tokoh masyarakat anu nakum tadi wiji wiji nu sangat ku kaula dipika hormat sarang mudah mudahan dimuliakan ku gusti Allah segenap para panitia PHBI musolah Nurul Huda. No, Alhamdulillah tahun ka tukang ngobrol manehna ngabicarakan tentang acara beting iye. maka mudah-mudahan naon baik nuku panitia dikorbankan baik pikiran tinggal tawa materi tanaga Sadayana mudah-mudahan dibalas ku Gu di Allah subhanahu Wa Ta'alamin ya Allah ya robbal alamintul pemerintah sipil maupun militer yang Saaya anu hadir di dia terutama we insya Allah tilutiluna hadir Erwe nuhiji jauh behdiukna si dipentak sampur namil Erwe nuhiji deket bedi hukna orng regmentar ok Ayah RW Nuhiji gacor, eta mah ngomong, masyaallah ya Robbi para RT sadayana, mudah-mudahan para afaratul pemerintah urang diberi amanah, dina ngajalan, tugasna. amin ya Allah ya Robbal alamin, MC pohon cangkah hormat. sorban Nagasmelilid di Naba gagah make ja Alhamdulillah yaMC mudah-mudahan YMC ya panjanggan umurna diberesehatwalfiat ulah batuk WC cagar Alhamdulillahnya Masya Allah para pekorri ya baik kori nasional atau internasional sadaya anu haladir di dia nu tadi atau kori internasional Novandra bagus luar biasa itu kekeden kori dari Jambi kori Abdullah Fikri nyana bagus deh baik nu pertama bagus tadi nu tihala. Kori orang daerah orang omong kura kula rekori kori saketik ka jeung tante jeung tante ulah pikir pikri sinen masyaallah ya rabbi para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah bagus ya aturan waktu nah cepat bagus pisan di dia ya sebab tadi kori beres jam 10 berarti kan kori internasional mah setengah jam lebih ngomong data kori teh maju enggak guru urang mulai jam 11 misal sajam be jam 12 Eren berarti kula iya kebagian 15 menit Oh uh, masalah itu bagus ya aturan waktu bagus sebab itu nu penting na menit ke asal parelek weh aing wajan <laughs> ya Allah kunawan jadi parelek kasebut masya Allah ya Rabbi nurul huda nurul huda para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Alhamdulillahdinabeting ya orang hadir di dia di nara-raga nyambut ngagunggen kelahiran nana Bagdagang jeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam moto damaikan hati dengan banyak duit ih dengan mengingat Ilahi Di musholah Nurul hudak ye teh ngaranak bahla mahye musholah teh dipanggil nalanggar disebut na musholah iya langgar Abahjarnan Mulah Iia musholah langgar, langgar kijarnan anakak na hijida tabi biici cager bici, ga Allah ngarana Abah Haji Hamid Muga Allah ridho Muga Allah ngahampura Tos alrhumana nu nga diriken na nga Langgara anu aye na jadi musholah mudah-mudahan para penggerak agama, an tos parindah alam dibereka nikmatan di alam kuburna Amin ya Allah ya robbal alamin satterana Aye na di ketuaan musholahulul Huda teh ku wa Ali bana Dedi Dedi boga mitoha Abah Usuf jadi waali teh bebe sana nejeng Abah Haji usuf kar Ah gitu, besing salah. Uh, ngerti ya gede lah. <laughs> Para jamaah sadayana dina petingan iya kurang ditingali dang daunan tak tangun ya mangga ayah tangkal jambu cicing beta daun tak ayah goyang tuh diomong ayah goyang ya Seakan-akan lamun urang rek ngomong teh kosnu eweh angin. Kosnu eweh angin iya Asa ke bawah angin, gitu seakan-akan. Padahal mah cek ulama teh laulari ma antam samawati wal ardi. Atuh lamun eueuh angin mah maneh teh moal aya di alam raya bumi. Sebab ia alam teh al alam mamluun bil hawa. Pinuh ku angin. Datangnya guru orangnya. Datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Ting berarti ngurangan waktu tinggal lima menit. Hmm berelek be, alhamdulillah bere jalan, eta didinya jalan. Ayo, alhamdulillah. Hmm. Angin datang setang. Hmm. Alhamdulillah, ayo. Ah, ah, ini gedung, ih, siadaya tuh tuh. kedengala aya guru Alhamdulillah guru orang to sedatang mudah-mudahan kukadatangan anak, anak guru Dina peting ye orang di kucuran Rohmat Amin ya Allah ya robbal amin itu memakai no helm balik dey Ajak adik yang ngopi ta Ah, ah. anginnya bagus. Teruskan ya ngomong naon tadi, angin, angin. Eta angin tea honganan diciptakan ku Gusti Allah anu ngirim angin Allah nunyiptakan Allah numer kuat angin pun guststi Allahwahluya Quan Allah anu ngirim angin aya angin taam Alhamdulillahhirobbil so ayo dari yuk di mana we di ayo diuk tadi dinyata nda panitia ngampara Tah, ku ngomong kia doang ke pan ke selima menit tu nambahan. Ayo, Iya, acara mulu dan di lembur ketos berarti tahun iya mah iya anu terakhir di dia. Sok angin. ngobrol horenganan angin, angin tea loba angin teh namun disebutan hiji-hiji aya angin Samali aya angin janubi aya angin anu so kurang disebut ulah ka luar budak emang ku naon aya angin barat datang bahaya labungges aya angin barat aya angin wetan Hai aya Dei angin anus sok dinyanyikan kupara penceramah Hai ngahiliwitina tunggi heta angin obat paru-paru cek Bosi rem nyeremnya hmm. Lamon ku orang ditelaah Dina kitab suci al-Quran Orang angin teah Lamon kalimatna dina al-Quran Rih Bahaya ya angin Lamon ay kalimatna Ayat tulisan anak Riah atau reihan Bagus ya angin Maka seperti Dina ayat Wahuan yursilur Allah Ngirim pirang-pirang angin, uringanan ke ayat ke ada busro ilah angin pang bubunga mimba ini ya dari rahmatih di antara datang narek datang rahmat allah teh datang angin-angin anu indah karasana sana ti. Is sana ialah angin bagus berarti. Ya angin, lamun datang merepang bubungah ka orang. Masya Allah, arek mengiring datang nak rahmat Allah. Nudi ngaranan hujan, angin hela. Sepoi, angin. Maka lamun tipe ting eta angin datang, angin teak bakal ku orang dibahasakan semilirnya angin malam ini. Semilirnya angin malam ini tipe tinggenahan karena karena awak angin riah bahasa di Al tapi lamun ges ngomong kendina Al Quran rih angin berbahaya rihul akim angin siksaan datang bahaya tina angin menang nyiptakan gusti Allah mulai datang ditelah kadiena diteliti bahula zaman bahula di palebah musolah al ansor ayat tangkal asem didinya naik kaluhur di kombo diditu ayat tangkalan ngomong bakalan orang dia ya. teh Kali tembalan kuno dikombok ja tulak tuja eman to bisa kange zaman bahelaku naik kaluhur kalluhur tanggal asem nudi ditunaai ke hijita tangkalankadanggeta suara di bawahwaku angin seanggin Ka diakenana terus semakin di telaah eta angin te diteliti makelah kaleng susuku susu rek merek indomil atau susu cap enak anu penting iya di meja iya susu disediakan nana malah asbak sebab cina abu ya nuti cilejet masuk ngarokok kurang gede asbak <tời> <breakthrough> masya Allah reng ditelaah make kaleng susu akhirna tina kaleng susu teh ngaranate tali naon ngaranate di pakai karap saat 5 meter did itu ngomong ti dia la laan did itu kan itunya no ngomong si de kadangnya Haitina nah, kaleng susu etaku ayat Tal ayaah karapan didenge keugelah itu ngomong belah dia Kange set melalui getaran angin numamawa ce terus Hai semakin diteliti Kana maka sa teknologi keluarari urang lamun ingali lamun dikurang ditingali Ayah cirik Masya Allah sinyal-sinyal anu berterbangan untuk mungkin aya tulisan anakCOD paket dan lain-lain sebagai enak tuh kuari ditangtungkan di Imam Hajimar Hasyim ayat Tour didinya ah, asal peting ketip ketip pertama nihlima cekula teluh tak lain <tuvuk> <tuh> make angin horenganan make angin teh terus orang HPG orang ngebala terus tieta tea tina kaleng susu semakin kana terus ga dia makewortel terus kekuatan angin nyambung-nyambungkan suara urang anu jauh bisa kahdennge Masya Allah angin kabeh ke angin sampaikan salamku kepadanya terus semakin kedianak jadilah HP make sinyal tetap kekuatan angin jauh la HP na bagus ti berrti sinyal na bagus sinyal na pinu dia ke nana aya na entah ngaran anu nemplok dimah di salah ngomong maneh wiP ma. orang lemur wi ornganan eta wipa wa eta wipa aya macem-maem aya wipa anu indi home indi homa bagus bagus indi homa ui sinyallah kuat sinyallah kuat kurang jarak jauh hurang itu ke gratis ini, ini nganya wifi dipasanglah ya eh akan menang lima lengka sinyallah tinggal dua mulai teh lah honganan orang ngomongken angin Ando, setelah, setelah diteliti ternyata Kadina jadi sinyal singa sehingga orang bisa berkomunikasi secara jarak jauh Dinana Alhamdulillah ternyata horenganan angin ayaah datang kamusholah Nurul hudak yaa orang karena kurken getaran frekuensi orangrang jengsang Bagda alam Kangjeng nabi orangrang Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam supaya sinyal natia pinuh Bro supaya sinyal napinuh ketika Kangjeng Rasul bersabda cekangjeng Raul teaa ya orang naon ngaran musholah Nurul Huda malam minggu teaa di dia ayah pengajian sinyal pinuh bakal datang lamun eta jele mah sinyal napinuh frekuensi naakkur cengkagjeng rasul getaran-getaran anakakkur getaran maka bakal ngadatangan kamu salahlah Nurul udahtalah makadina momen mulu dan ia mudah-mudahan orang kabeh pinuh sinyal naeh sehingga orang bisa inti salu awamirillah wajibnawahi nurut karena perintahan-perintahan Allah nggak jauhan karena larangan sinyal na pinuh berarti punya Apple Appleeta nubogan Israel <tuh>, ya Allah Masya Allah sinyal pin Numa koski itutah mom muulu danski wariya muulu dan ya urang lamun ngadenge kenti para guru-guru Masya Allah hadir behela ulah waka ngomongkan ngomongkan mere duit diker muulu dan ulah waka ngomongken perlek, hadirna doang orang datang ke dia laju ayah kadaharan-kadaharan didahar etak kadaharan ayah sinyalan sehingga ketika kurang didahar etak kadaharan anu menang ya Nabi salam alaika orang bakal rada ayah sinyal saya ter berkah tina muludan numantakan orang lamun ngadengekan kisah nanti guru orang teh bahela ngadengekan kisah ayah kiai rek diundang diundang tak kiai kiai malam rabu ceramah ya di mana pengajian di mana di muludan di musola nurul huda siap berangkat tak kiai naik portuner masya allah bagus mobil kiai pakai portuner korenganan di tengah jalan ayah jablay ayah jablay lamun zaman lama disebut na dongdot sengseong Nah nah oknya okay. PSK lamon bahasa ayah nama sauulangan eta PSK ada rapi make jalanna panjang sia suku hakernya ah, rapiju di tengah jalan tadi pinggir jalannya ngana ayaah mobil Kyai portuner lewat di stop kiri-kiri kiri kiri kiri, kiri, kiri. ngusoknya nah, top eteta lamon aww ta tetapsetop Nuki itu ngaana

di Jok Tengah teh ayah kitab Sapina. Kamari di mobil kipu doli <gumri> ya Allah. Eta, kan ke kitab Sapina Geser kan kitab Sapina nak ke Ayo, taik kan cewek. Cik, ke cewek. Pasnya mama kejas jas. Aduh, salah naik. Kiri, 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 kiri. Isin sorangan. Eta jawablah itu isin sorangan. Kiri, kiri, kiri. Wish, cek ya kita. Ilu Inuaya, kok mau supir dikasih, dikunci kunci, kusu kira nah. mobil nata, masih etai, kau <gak> bikang luar biasa. Dikunci, kunci pantonan, nah. kacana gede kunci, kacang, nah, dua, dua, gus, banyak waktuna. Nyancong paralel, nah. nah, saya, tinggi, saya, tinggi, saya, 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 ngobrol jablay saya, <tid>

punya jablai di bawah baik kok Kyai itu makeudung tenang nges. gampang dung mah kolor Gia bisa pakai kolor kerudung ha <laughs> akhirnya etak Kyai diharapan Al Anor turun turun jabla cek etak Ky ibu-ibuuraa nginjem tiung Naon tuh? Iya, nu di imah ya ilu. Oh, pan imak mah kiai. Cara mana mau wapak majikan. Berarti imak kiai eleh kubikang iya mah. <t oke> Eta akhirnya masya Allah. Naon ngarana jablay itu ya dipakai antiung. Ayo tak pakai antiung. atau berhubung gelis. Gelis. Jablay masya Allah. Lempang kadiyata. Minggir, minggir. Cek satu setiap.

ui tangan kayak jablai bulak-balik <tuh> pamajikan Kiai terus baik Masya Allah bisa ruhan beda pan pamajikan Kiai mah anggur na gek Mas Allahon biji anggur aya anggur non biji diri <tuh> Mas Allah di tawaran segala cek ibu-ibuih ya punten bunyai mohon bad ngalet teh apa cair putih apa cucu baik hayang cho kaki jebra ki di tawaran padahaleta jablaspees gitu tia, terus nyelu acara mulodan sagala ngilu asrokol sagala antazamsun Ananta padrun punya nyelu orangtung ada lain ka akhirnya beres mulu dan balik ya balik aduh Kyai balik, balik nang di kardus dibawakan kardus oh, kajng mobil Fortuner gesar bau bakakak akhirnya mobil Kyai dia kajjarah mobil atuh bunyai na as dari rek- kan ungbooung pakai so pakailah kerung bunyai masuk Bang Bang nggak asup ke jero mobil di jero mobil malah hok ditanya gue kiai rek turun di mana apa rek di kawasan <laughs> cek eta cek eta PSK ulah tuh di kawasan mah jadi dinya mah bencong malulu rek turun di mana turunna apa rek ka imah cek supir teh bawa bae sih ka imah jeung ben men bawa baik ka imah Bawa bayi sih kak Ima ulas Ya deh yang perang dunia kiai ini gak saru sama ini gak Nah mana pak Ima Gak Kula rek turun di ditu beh di mana di markas kula di mana tuh markas mana tuh di putat tidinya ayah kontrakan nomor pan nyahuan berarti sih ya wah

Diberekan, kak Eta naon ngarana kajab lah itu ya Pas di markas teh ya, batur-batur na loba Assalamualaikum Ih, si Narian siya datang, Assalamualaikum Aisyah kasurupan, iya balik Kunaon jadi make kerudung Apa siya tos disewa ustan Woi Kunaon tuh siya iya jadi koski ya gas ges ula ganteng, ula ganteng Nah iya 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 orang dahar yuk Pas dibuka itu ya, orang nganan bakakak nage ayam kampung Meh, Masya Allah

terus beres di dahar teh ya, peting, biki peting, biki kai sukses sehees main ngalamun, masya Allah. Aing iluk hirup rekos kia baik, masya Allah. Aing jadi jualan kia baik. Ah, atau hirup teh mau iya mer. Akhirnya etah PSKT aku Allah diberi hidayah tobat. Di mana eta tobat Pres Cau sanpres di dahar kumanehna. Hasil tina muludan, ngannter kiai kainya maka dinapeting ayena orang ngakurken getaran frekuensi jeganggjeng rasul supaya sinyal urang bagus supayakahharepnak? Iya momen mulu dan teh andu mulu dan diketossteah peting ya peting terakhir mudah-mudahan orangkahharepna bisa nurut ka Gusti Allah bisa ngajauhan karena larangan Gusti Allah nu tadidina Tar ada kajji supaya jadi dara kajji nutadina tepati hobi karena salat supaya daraik salat Kara kamari menang gendep kali tak gendp kali Raja non muulu dan punya kamari poi Jumatmis ayawa saja adakah masjid ah, ah. bloklah -blok dinya ta mereka mana salat Jumatmis kenego blok bawaan mulu dan gitu emangmis Ju Gusti ya Rob mudah-mudahan makanan cekanjeng rasul ya Iya kurang supaya sinyal lebih bagus ya coba ayeak orang jaja Ayu ba barengan orang jajab sinyalnak supaya orang lebih bagus Ka Kagjeng Rasul KeK ditunda orang di aku ku ka Kagjeng Rasul biasa seperti biasa berhubung masjid urang ke dibangun kurang Bangan perleks seperti biasanya panitia siapkan panitia panitia yeah, panitia siapkan kabek tar rileks supaya sinyal na orangrang lebih bagus baik eh orang supaya bisa mudah-mudahan baik medangsyapati Baginda baik di dunia maupun di akhirat amin ya Allah ya robbal alamin Shallallahla Shallallah وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد كتب كان قطر صلى الله صلى الله <سؤال> وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى <applause> الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah di daerah- orangrang diketas di berartiia terakhir mudah-mudahan Di tahun ia mudah-mudahan tahun harap orang bisa kaum umuran day Amin diberes sehatwalafiat sehingga orang biasa bisa melaksanakan muulu dan seperti biasa-besana nah berarti di tahun ia sabarha musholahpanpan musholah Insyaallah kalau mudah-mudahan orang diperes sehat bayamin ya Allah ya robbal alamin sakittikaula jages hasil maksud <laughs> sakit tiula wallhul muafik aqua wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh